Lebak Bali, kuring hirup teh geus lila, tapi loba salah tinca, malahan can tumarima. Di dunia hirup umbara, tenyaho nu sabenerna, tunggulan dirarung catang dirumpa, hirup lamokot kudosa. Ibadah oge can bisa, amal oge acan boga. Oh, oh, oh. Duh Gusti nu maha aku, abdi sumujud ka Gusti. Pituduh ka abdi, ampun Gusti. Sabenerna tunggul dirarung cakang dirumpa, hirup lamokot kudosa, kuring eling pahuburit kaduhunga mahayana. Ibadah oge can bisa, amal oge acan boga. Oh, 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 oh. Gusti nu maha aku, abdi sumujud ka Gusti. Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wa salatu wassalamu ala asyrafil ummah wa ala ahlihi wa sobihi wa man tabi'ahu illa yaumil qiyamah amma ba'du. Puji sinarang syukur eta tetep kagungan Allah nu maha ghafur anu mana alhamdulillah dina dangat ayeuna urang tiasa sasarengan deui dina acara saung secepot lintang kajabi sim kuring atas keluarga besar gilirara sadayana sami-sami urang menekung ka yang maha agung nadawi deui ka yang maha suci pamugi urang sadayana atanapi pamiarsa anu di bumi sewang-sewangan anu nuju nonton dina layar kacana sewang-sewangan dina SMTV tantosna urang sami-sami menekung mudah-mudahan wabah penyakit anu aya di Indonesia khususna umumna atuh anu aya di wewengkon urang sadayana mudah-mudahan sing enggal leungit. Urang sami-sami menekung ka yang maha agung nedawi di ka yang maha suci mudah-mudahan urang sing dipaparin ginanjar kalujengan sadayana sing dipaparin kasehatan. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad
tahassatun bihisnillahi la ilaha illallah husayduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina muhammad, Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim wa barik amin. Allahumma gfiril mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa fa'ana minal bala ilmu rabbi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa fa'ana minal bala ilmu rabbi innaka ala kulli syai'in qadir ya Allah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa fa'ana minal bala ilmu rabbi innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min syarri fitnatil mahya wa min syarri fitnatil masiihid dajjal ya Allah. Allahumma kun fayakun ya Allah. Pemugi mudah-mudahan warga masyarakat Kabupaten Sumedang, khususnya sa Indonesia, khususnya sa dunia, mudah-mudahan anu kenging wabah penyakit itu disebat KIF-18. Mudah-mudahan sing dileungitkeun ya Allah, sing paparin ginanyar ka wilujengan. Mudah-mudahan urang sing tiasa tepang dina sasih anu agung, sasih bulan suci Ramadan ya Allah. Anu nuju usaha sing dilancarkeun dina usahana ya Allah. Anu nuju sakola nuntut ilmu sing dipaparinan janten jalmi anu sukses murang kalih anu berguna katut bangsa negara kalih agamana ya Allah. Allahumma kun fayakun ya Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan warga masyarakat Kabupaten Sumedang sing aya dina barokahna Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa fa'na minal bala ilmu bromi innaka kulli syai'in qadir. Allahumma adinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa alinal batila batila warzuqna sinabah. Rabbana atinna fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina azabanar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatihumul quran suratul fatiha. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pamirsa SMTV anu dibika cinta kusim kuring tatosna dina dangat ayeuna sata acan urang taskeun deui hancagarapan anu bari sakapedar dina punya ayeuna sumangga urang ningal aya anu bari sakalangkung dina dangat wengi ayeuna. Masih kene sasarengan di saung si cepot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.